Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya dalam cerita Sunda. Cerita ini diambil dari buku saya sendiri yang berjudul Beja Keur Barudak. Kali ini saya akan membacakan cerita Ngabedolkeun Balong. Let's listen up. Ngabedolkeun balong. Kalereaan urang lemur baruga balong, da sirah caina aya keneh. Meh rata di unggal kampung. Balong mangrupakeun cocokan keur nu boga anak jeung dulur ti kota. Ilaharna di balong sok aya tampian jeung paciringan. Kalolobaan jalma marani jeung ngadon neuseuh atawa kukumah parabot dapur sok katampian. Majarkeun teh ngareunah caina herang jeung gede ngagolontor. Meh unggal balong baroga pancuran. Utamana keur nu teu boga kamar mandi di imah. Cibeas urut nu ngisikan alus pisan keur lauk mah loba vitaminan. Kanu laukna tereh garede jeung ngeunah rasana. Oroka aya sok aya nu miceun si sabun urut nyeuseuh ka balong. Atuh sakapeung mah mun caina leutik sok kaangse lauk teh bau sabun. Duka teu ngarti duka kumaha atuhnya pipikiran nu kacarai teh. Salian ti tampian unggal balong boga paciringan. Nu ngaranna paciringan sok pada narungguan. Ngantri cenah mun alam kiwari mah rek BAB. Keur di paciringan teh ngadak-ngadak lauk bibit nyalampeurkeun paheula-heula neureuyan taeun tong disebutkeun. Da mani baradag atuh bibit teh resepeun pisan bala kecerakan paheula-heula newakan. Aya kulucu ningali lauk teh bakat kurame ting kalecrok. Kaluar teh bari jeung rada era dumeh di paciringan mah arang aya pancuranana. Atuh sok keteteuyepan leupang teh bisi kanyahoan ku batur. Sakalian aya nu nungguan ge sok rada peureum api-api teu katingali. Ku teu ngarti apan lauk teh sok diala dibedolkeun keur dahareun jelema. Tapi kunaon kadaharan lauk teh tina taeun tea? Mun kiwari mah sok dilenyepan asa ku bodo harita mah asa teu kapikir. Poho we jigana kanu gegeuleuh teh resep we nu aya newakan lauk terus digoreng pelem karasana. Datang mangsana balong atawa kulah dibedolkeun ku nu bogana ti subuh keneh nu boga balong jeung pagawena geus nyaatan caina. Biasana make kokobong awi atawa liang dituruban ku ayakan ngarah teu moncor laukna kasolokan. Cai balong geus rada saat tinggal lauk muruh kana kokocoran leutik anu dikubangkeun saeutik ngarah lauk ngariung di dinya muruh cai. Awi regang nu ngahalangan geus disingkah-singkahkeun. Barudak geus taratan-tatan rek antrup kanu balong. Teu meunang antrup samemeh lauk dina kubangan diwadahan kana tolombong hideung atawa ember jeung jolang. Lamun geus beres pek barudak dicalukan rek ngalalauk mah. Kop barudak ayeuna mah bagian maraneh ngalalauk. Ngan kade ulah ngadeuketan kubangan nu eta nya. Bisi laukna kalaluar ceuk nu boga balong ngawanti-wanti. Moal atuh mang temal barudak bari siap-siap. Geus meunang komando kitu mah brus barudak alantrup ka balong. Ting blesek ting blebes kana leutak bari mawa ayakan jeung korang. Nu teu mawa nanaon mah da kasamper di jalan sabisa-bisa wae. Aya nu ngagogo neangan bogo atawa lele. Aya oge nu nyairan impun jeung jaer. Aya deui nu pahaibut newakan lauk anu ngajleng teu asup kana kubangan tapi ngahenen bae dina leutak. Atuh barudak kalumpatan paheula-heula hayang newak lauk nu kabur tea. Kira-kira lauk geus bersih nu boga balong geus beres ngajual laukna. Tur barudak geus marucekil bebeunanganana ngabedolkeun balong teh rengse. Nu bager mah anu bogana sok dibere 2 sewang cenah beuleumeun di imah ulah colohok teuing. Nya lumayan lamun pareng aya nu ngabedahkeun teh sok ngadalahar lauk hanyir sanajan teu boga balong oge. Barudak haranjat bari muru babawaanana nu diteruban ku daun taleus. Geus kitu mah ngabring baralik. Sapaparat jalan galecok ngobrolkeun pangalaman nu dieu dilakonan. Baju blok pinuh hutana, buuk baraseuh kacipratan cai leutak teu ditolih resep we nu aya. Kitu geuning hayang belang dahar nu aya proteinan teh. Teu kudu boga balong, narungguan pangasih nu boga. Sodakohna nu boga balong teh katarimakeun pisan ku barudak mah.
Padahal teu pira ngandingang ka jelema nu teu boga mah geus pirang-pirang nuhun di aku cenah anjruk oge. Da bakat ku hayang ngadahar lauk hanyir. Nyieun kahadian ka sasama sabenerna loba carana. Mere maweh anu disebut sodakoh teh kanu teu boga kacida pisan dipikaharepna dina agama Islam. Moal leungit harta nu diinfakeun malah bakal ditambahan sakumaha janji Allah Subhanahu wa taala. Itulah cerita ngabedolkeun balong. Terima kasih sudah menyimak. See you.